Tematak aneh Nyimas Komala ngarasa bunga, cek paribasana asa mobok mengigorowong. Ayah jalan pikeun muntas, samalah geus jadi rencana titadina Nyimas Komala rek ngarayu Cep Karna. Cek kasarna mah tadi je nepak-nepak rek nepakeun geugeuleuh. Kanu teu manis teu meuleum. Isukna de Nyimas Komala dibawa ku Bastari ka bapa-bapa anana nu maksud jeung tujuanana. Rek menta ditarekahan sangkan Cep Karna daekeun ngawin Nyimas Komala. Waktu Bastari keur laleumpang jeung Nyimas Komala katingali ti kajauhan aya sobar keur ngobrol jeung Pa Haji Halim Ramana Cep Karna. Ngan ku Bastari teu digeroan teu disampeurkeun malah siga nu pura-pura teu ningali bari hate Bastari ngagerentes kieu. Keurna naon si sobar teh ngadon los-los ka Haji Halim sagala jeung katingalina siga keur ngobrol. Palang siang si wawalak nyaritakeun perkara Nyimas sabab manehna nyaweun nya Nyimas tas kacilakaan. Aya nu ngandu nasita dirina. Awas ya lamun caritaan ka lamun cacarita ka Pa Haji Halim, sok suwana cacarita ka Cep Karna ulah majar kumaha sia. Kitu dina gerentes hate Bastari ngadon boga sangkaan goreng ka sobar adina. Disangka sobar keur ngobrol ke Nyimas Komala. Padahal sobar kadinya sote diangkir ku Pa Haji Halim tayalian dititah macul di sawahna. Nu teu kacaturkeun di jalan Bastari jeung Nyimas Komala geus tepi kanu dituju. Kabeneran di imah diburuan hiji imah nenggang. Angang kata tangga saurang awewe tengah tubuh keur sasapu diburuan. Pok Bastari nyebutkeun punten. Pangapunten nun, pokna. Gilak awewe nu keur sasapu teh ngalieuk sarta demalan. Mangga aya geuning jang tari. Bagea geus lawas tilawas jang tari kumaha cager? Cek eta awewe tayalian pamajikan bapa-bapa anana Bastari. Demi katelah majemi. Pangestu mah sabangsuna kumaha di dieu? Berkah dina waktu ieu mah ujang ari ieu saha? Temah majemi kalawan nanya ke Nyimas Komala bari nunjuk. Kapan putra Amir, Ma? Abdi mah susuan ka di tesuan. Gusti nu maha agung kutan boga anak geus parawanya Amir teh. Nuhun teu Inggeulis tepung ke jeung mayap ka jero ujang. Ari abah ya, Ma? Aya ke urang bejaan heula. Ieu keur dipipir menerkeun pager rebah ku domba. Sok ka jero. Majeme ngoreleng ka pompok imah ari Bastari jeung Nyimas Komala Arungga sarta gek dariuk dina samak dugeus ngagelar ti tadina. Nu teu kungsi sawatara mila guru taksa urang lalaki tengah tubuh. Pangawakan jangkung tur saseg keneh. Kumis baplang make calana pang si hideung kaluhur di kampret bodas. Horeng bapa-bapaan Bastari nu katelah Bah Arga. Nyaritana teu walah nyebut Anika kajeun kanu ngora keneh kajeun kanu geus kolot ge tur sorana badag. Da puguh Bah Arga tadina urut ruruntuk kucia. Samalah kungsi ngalaman dihukum aya kana opat kalina. Ngan ayeuna kakolotankeun jadi pananyaan. Nanya kitu ari sifat barangasa nama aya keneh, haok halus keneh para mitra. Dolo eta. Andika kakara nongol tadi, kemana wae oi? Abong kena geus beunghar ayeuna siapa ka dewek. Kumaha cager? Pangestu bah nya kitu wae lah jarang keneh sutenan lain geus beunghar. Kan geus senang barenya. Hahaha dasar si bocokok sia. Rajeun ngalongo ka kolot ukur mara iwung jeung nangka. Beunyeur tapi aneun. Bah Arga banyawa kalawan seuri ngagagah. Lain ku kitu abah. Anger wae nya abah mah. Anger kumaha? Sidikeus letoy si ayeuna mah. Heuh letoy sodenan kana gelut euy. Kana barang hakan mah si keneh wani madep ku alas wae mah. Komo jeung pais lele mah. Ari yeuh saha euy? Anak Anika. Bah Arga nunjuk ka Nyimas Komala nu keur tungkul bangun lungguh. Kapan anak Naki Amir, abah kurima ka dieu suat. Oh, baru anak Ki Amir. Lain ku kitu Ki Amir boga anak manisa ki tegepna euy. Geus boga jaru nya. Bah Arga nanya ka Nyimas Komala. Kumaha tak can aya jodona? Tema Bastari. Ye, atulin buru-buru boga salaki nya. Geus mojeuna sagede kieu boga salaki, malah geus mojeuna ngais budak. Can aya niat boga salaki atawa hundu daekeun? Asa piraku ka bandar Nyai nu sakieu bae naonna tur tegep nudaekeun onaman mah. Lalaki pang bodo-bodo na atuh. Ceuk abah mah nyaan sumpahna gedek boncenang herang. Wah Arga teu walah jeung heureuy kalawan pok deui nanya ka Bastari. Heuh euy. Meuni aya leuwas teuing Andika ka dieu heubeul
pasti nusayin. Pokna bari ngerongkong wadah sepahin. Sababa arga masok nyupah kawas awewe. Ajawe abah lah kaijin mah yang panggi. Samalah niat nama timangkukna nganya gitu lo bakariwe. Aduh kaduana wadai. Lintang rek nariwe kakolot. Wah ini kamah seumur-umur ukur nariwe gawe deh. Hari reka nyanang ke dia tu siapa cokok? Gawe ngari riwa bisa umur-umur. Nyacan weh atu abah lain nyacan wah si amurin. Tantage weh. Dari paparan dan pelengi jeng Bastari juru turun ngelewas. Dari tepeh miring ke Nyimas Komala mutu kacatur ke di jalana ges tepi kain. Piwate kunaon atu menirewas abdi mah biar seger jami. Cek Nyimas Komala bari note. Pugu tadi tengah matar sih nggak gara uangnya kuat tadi sampurkan ke tukang kalau mau ditanya ayah naon pokna teh minta sangu lapar sangu suanya doran sangu jeung cainat dulu ka jero lantaran sadanu ka ketrok ka depan tohareup disangka banyak mas deg uana daratang barang dibuka usaha nya ka jero deui weh kalawan panto ditutupkeun tuluy asup ka kamar sangkan trek nokot seuseuhan di kamar. Kakara gecek karena sesuian ujung-ujung selang-seng ke ambil bau rampe. Gis gitu puringkak, bulu punuk bau ringkak. Tului karasa liur amin asa ngubeng. Dan merasaan wate, sanggis karasa liur te asa enu mangku, usa urang lalaki. Teng saha, tisidi kupana. Cek diwarni, atu Bastari pok narita. Gereja mani masuk, ngegede kending alamun. Atau mingit-ingit puputing kabar itu ya. Pengen-pengen uwa enggak kena kajian tenan kamari wangi cik Nyimas Komala mayuran kena ceritaan Bastari uwana kulantaran diwarni gesadar biasa datangan anu ngalayan teh pada pamitan barali ka imahna sewang-sewangan kalawan Bastari nganggungkin sorena sabada dalahar Bastari cacarita ka diwarni pamajikanan tina perkeratas muntang tulung tiba harga kalawan kudu nepung ngancep karna sedang perkara ningali sobar keur ngobrol jeung Pak Haji Halimah teu dicaritakeun. Duka teuing poho, duka teuing niat teu niat nyaritakeun. Nincak nu kapetingna keun diwongkon lemburan Nyimas Komala, sora kene asa geus jempling. Samaha lain peuting harita bae poho ti sabada amir maot geus sareup magrib. Geus tara aya nu kaluar ti imah da puguh ku saraya karasa tiap peuting kareueung bae. Ari katamah-tamah masyarakat di dinya geus ngadenge. Yang diwarni kungsi ningali makhluk numatak pikasieun. Nu kira-kira jam 10 harita, Nyimas Komala geus ngampih ka kamarna. Bari ku ayeuna masuk di baturan ku diwarni. Ari Bastari sarena sorangan geus puguh ari matarsih mah. Dikersakeun peuting harita Bastari, sarena meniti berana karaos siga anu nyirep, lain bobohongan. Duka bakating ku cape, duka kurang sare. Nincak ka setengah 11 pipiran imah Nyimas Komala anjing geus mimiti rage. Bari patil beretak ka ditu ka dieu teu dicungung-cungung aya babaung. Sorana melabung ngepeuskeun jempling na peuting keak-keak manuk koyak di sada. Meuli asa handap naker. Atuh tatangana Nyimas Komala aya nu dedeheman. Jempen nu dedeheman ti jero imah Nyimas Komala. Aya nu tongtrang mah ti gulubrak sagala. Cururung sana menyecian cahit tina teko kana gelas. Plak, plak, plak sana melumpang maka senarati harup ka tukang. Telira balik dari kaharup. Kuluplak, kecebuk, kecebuk, kecebuk. Sorani noa cahit dina bak kekecebukan. Kalawan anu seri sora lalaki gis gitu cehil. Sora awewe seseri lian jika nesuka. Di barungku sora barudak sigan hurel jeng baturna tin cerewet. Tinggarahi sedang angin mah terus-terusan babau. Reket sada sora panto ngareket muka tapi duka panto nu mana heuleut sawatara menit ti sabada sora panto muka ngareket di lawang kamar nu dieusian ku Bastari ujug-ujug jelegedeg aya nu make sing sarwa bodas teu beda ti mayit dibungkus ku boe kaluhurna ku kuncungan palebah pigelang suku siga dibeungkeut harita beungeut katutupan ku kapas kepluk kepluk kapas nulupan beungeut teh tingkar pluk maruragan. Sanggeus kapas marurag kabeh serengeh makhluk teh seuri surangah serengeh. Siga nu ngajak seuri ka Bastari anu keur ngagebrak teu usik-usik. Burileng panona buburilengan kaluhur kahanap ka sisi ka gigir. Teu lila porosot boehna morosot.
Anak janggelek teh jadi rorongkong leungeun dikupat kapit ka sisi kagigir. Gado di sada atrok-atrokan bari jeung sora awewe ciciri hilang. Jigrah-jigrah rorongkong jugrah-jigrah asup ka kamar ngadeukeutan Bastari. Regeureun. Leungit wujud rorongkong ngajanggelek wujud jelema biasa. Ngabeungeut garicu. Getih tina panon nyakcakan. Letah ngelel panjang meh saseret dada. Giler-giler panona gular-giler. Tuluy ngareret kana lomari. Kojengkang ngalengkah musarta mukakeun panto lomari. Geus kitu para mitra. Atuh pakean Bastari jeung nu pamajikanna diawut-awut paburaset dihanap. Kilak balik terus melong ka Bastari. Kalawan ngegerem. Mas Nari. Mula mis muang kali nadang anyu. Munggaran mangihan memanjikan anyu. Ngadua gali anyunya mangihan anyu. Nami mu memanjikan anyu umur ngadingali sialiwat. Mu anyu ngomu ne ngadingali bisan. Memang mu bisa ngadingali. Mana dulur nu jujur nu hade imana
jeng mana nu goreng imana pinasti jaga ningget nu baris katohyan baris kanyahuan bakal gadingali mubanun masing-masing saha nu geus dega ikhlas bibilasan megatkeun nyawa kaula jeng wagasab kana barang perhiasan pamajikan kaula. Kitu cek carita eta makhluk siga nu mere amanat atawa panggeuing kabastari nu keur ngaguhar sare meuni kawas meunang ngabebeutkeun teu lain bobohongan teu lilir-lilir. Lamun aya jalma jahat kasebut bangsat atawa garong mageus hanteu barang-barang nu aya di imah moal teu koredas kabeh. Entong boroning Bastari sana janji Mas Komala jeung diwarni kitu di matarsih meni jempling. Atu tatangana eueuh nu kadenge batuk-batuk acan. Sora kohkoh nu ngarona geus mimiti disada ting kelentrung tapi hawar-hawar ti jauhna. Jegug-jegug anjing babau ngagogog belah kulon imah Nyi Mas Komala. Rona opatan maju ka kulonkeun sabab ngadenge sora anjing ngagogog. Gero, saurang rona ngagegero ka masyarakat sangkan ulah tali berateuing. Sedeng makhluk munembongan Bastari ngan sakiceuk ngiles. Eueuh urut-urut na acan. Bareng jeung kitu cungung-cungung anjing babau meni meleuwung. Woi baraya. Ulah tali berateuing tarangi, tarangi. Mang Bastari tangi, Mang Bastari. Harita saurang rona ngagegero ka Bastari. Tapi nu digegero beroraah ka nemalan. Malah teusik-usik. Kira-kira 200 meter angang na ka imah Nyi Mas Komala, ronan opatan rugreg areureun. Sabab katingali pisan pipireun imah Nyi Mas Komala anu ngajuringkang. Atuh pok rona nu tas ngagegero Bastari nyarita ka baturna rada haharebosan. Heh. Sigana ngajuringkang pipireun imah Nyi Mas Komala euy, saha nya? Piraku Kang Bastari mah digegero. Heueuh teu nemala. Kitu atawa rek neang anu nyeur neang muning pokna kalawan disambung ku baturna cingna mah urang teh kelebak euy leungun anu keur ngadir cai kumurak mali muning todoma mangkering ayeuna geus meuweuh deui tah aya lasun gede huluna heuna mah duh kantong leuwih tong nyedakeun koko dimurang nyarita ya ulah nyarita urang kudu naon teh cicing mah bisa nya basat cek baturna kitu deui jorela. Katingali anu ngajurelat ronan opatan beuki curiga malah geus teg timuruna ka jalma jahat kasebut bangsat sabab jojorelatan ka ditu ka dieu. Jeneng nu ngajurelat tadi taluncat kelebak terus leumpang mapai jalan satapak. Ronan opatan rugreg areureun deui kalawan anu saurang hangrewosan ka baturna pokna teh. Wah, pasti bangsat euy. Tadak euy. Ilainya im jeung si Oyib. Megati beulah kalir jalan muka dia tanah robos ke kebon Mang Basri megati beulah wetan keun kuring nutung ke jalan ieu ya. Di mana geus deukeut gerta ku tiluan kuring dibareng di dieu nasing hati-hati euy bisi wawu sajabat dikitu ulah ngayakeun tindakan kasar sabisa-bisa mah meunang kacerek daleg ngartina ulah nyieun hakim sasoranganan urang sareun geus wajib geus aya tangan anu berwajib mah mangsa bodoh asih rek dihukum gantung dibuang tinggi geus perbasana. Keur urang mah ulah kumawalingin hakim sorangan nanya. Cek saurang rona katelah sakri, kabaturna anu katelah oi. Lah geus sidik bangsat mah ancawena. Ulah sotenan terus dipayahan sami diserengkeun kana wajib beuning siksa heula. Sugan we ari geus pada nyiksa mah kabokeun moal daek-daek deui barang paling. Bisi nu sejen teu wani nyiksa mah keneh ku kuring disiksana. Paduli teuing masing urang mana-mana oge. Rek turunan naon didagor ku kuring mah. Rek turunan manusia, rek turunan juri di paduli teuing naha? Temal Oyib berada sombong. Da memangnya Oyib mah jelema buraong jeung sok telenges. Ari nu katelah Oyib teh adina adi beuteungna Bastari. Ih, eta mah manih aing ngomong sok dapon we Oyib. Tong kitu atuh euy. Leuwih hade sareunkeun kana wajib. Cik Sakri tetep nyarek ngayakeun tindakan. Lah, tong-tong kumaha ari maneh Sakri, kumaha lamun ditu ngayakeun tindakan atawa ngayakeun perlawanan ka urang narek cicing wae urang teh? Oyib tetep rek ngayakeun tindakan kasar. Oh nya lamun ditu ngayakeun perlawanan mah perlu urang ngabela diri. Mun dimaksud ku dewek teh ulah nyieun tindakan kasar kitu. Lah, kumaha dewek we lah. Namina urang pegat ulah kaler. Dek mah hayang leuleu dongis. Lah lamun nya teh bangsat.
cek wajib tewenang diomongan. Tului narai kapasirin jalan anu kukurubutan dituturkan kumi. Ari Mang Basri jalan ke belah wetan sedeng Sakri kebat mapai jalan satapak. Cungungung anjing babawung deui sigarek marngan ka Oyib jeung Miin. Sanggeus jauh di tempat tadi Oyib nari kelengen Miin. Diajaknya lingker ka deukeut tangka saliara hanapeun tangka limus. Kalawan Oyib pok nyarita haharewosan. In, kamananya mun luncat ye? Kamana luncat anu tadi tanya euy? Jadi eueuh moal nyumput mah ka sisi walungan kitu. Teuing, moal balik mah kitu. Temal Miin sarua ting harewos. Balik di kumaha ka padi tukang aya si Sakri. Beyangnya orang tunggu di dieuin. Sugane muncul deui euy. Lamun aya muncul ku dewek diserang euy, paduli teuing lah masih ngeucek si Sakri ulah ngayakeun tindakan ge. Moal didenge ku dewek mah. Moalnya jelema jahat tur ngarugikeun ka rakyat teh diantep karepna. Tu beuki ngeunaheun we bising si Laing teu daek pipiluan mangayakeun tindakan teu naon-naon keun dewek sorangan. Sanunya ho eta manusa rek ngaguna sita dirinya Mas Komala. Cek Oyib nyaritana geus ka mana meni. Kawas geus nyaho ka jelema anu ngaguna sita dirinya Mas Komala. Jep Oyib jeung Miin jarempe bari panon Oyib mencrong ka lebak. Ari Miin gawena rarat-reret ka sisi kagigir. Sakapeu ngalieuk ka tukang. Tuluy nyabakan punuk duka muringkak duka ateul dicokok-kocok beureungit ka wantu sisi kebon. Cungung-cungung anjing kadenge babaung di barung kuna ieu ngagogog lebakeun kebon. Oyib ngaharewos ka Miin bari leungeuna teh nyekel perah bedong. Tah euy kade euy. Anjing ngagogog lebak cing hati-hati Miin ulah cileureun euy. Sedeng nu diajak nyarita nama teu nemalan-nemalan acan, gilak Oyib ngalieuk dumeh Miin jempe bae. Sabot Oyib ngalieuk teu kanyahoan ti mana torojona. Sisi walungan aya nu keur ngajentul nongongan atuh Oyib noel ka Miin. Bari ngantelkeun curuk nu maksudna mah nyarek ulah geruh. Korejat Oyib nangtung sarta ngagretak tari. Seda! Pokna. Tapi nu digretak boro-boro ka ngejat. Malah tengah liuk-liuk acan duka tekadengi, duka pura-pura tekadengi. Ngan ditilik anak itu nama Oyi bener-bener wanian. Harita luncat kalabak bari ngalugas bedog ari Miin ngajeng-jeng. Ngajeng-jeng tedai kenuturkan. Siasi lain? Oyi menanya dari ti tukang. Anuker ngajentul tetukangin ku dasar kitu para mitra. Harita Oyi menapsu ngan pedat uke nuker ngajentul teh ditajong palabah bobokong. Tapi nu ditajong teregro-gregro, malah kuniang nangtung gilak ngalir, siga nu asa-asa. Nek atua ibreh mahluk pikasieuneun panon bolotot beungeut garicu. Ceuli rarbing serenge-serenge siga nu ajak seuri ka Oyib. Pada katak seuri meh bareng jeung sora awewe cicirihilan. Harita cungungung-cungung anjing babaung. Anjing asa beuki deukeut babaung melawung mata karareueun. Kojengkang eta makhluk mojengkang nyampeurkeun Oyib. Oyib ngawetkeun bedog sarta keplas ditigas kana tak-tak eta makhluk. Da puguh kasebutna ge jurig masih ditigas satakarna ge teu kerel-kerel. Malah sora awewe siga nu nyengseurikeun cicirihilan. Awewe nu cicirihilan di barung ku sora barudak ting cerewet ting jarerit. Leungit wujud makhluk itu jenggelek jadi rongkong ugang igeung. Ari Miin harita teu kaampeuh ku kasieun. Manehna ngagoak terus ngabaretak lumpat teu sirikna ti babaranting. Atuh akhirna mah Oyib aduh hareupan jeung anu kitu teh. Kawanina ngadak-ngadak leungit terus ngabaretak lumpat sakiceup rorongkong hiles. Ngajanggelek geus nyampak aya nya jajalaneun siga megatan Oyib. Ngeniat ngamana aniga. Aning mahala ngaula aniga. Sok animi sama ngaula ngerampahala ku aniga. Gamari iu ngaula ni bahala ngunulur ngaula ngele. Ngan mua ni meja genan ngege mua burung ganyahuan. Saha nu mahala ngaula. Pokna eta makhluk si Horeng Amir tuluy marakayangan kalawan sok nemongan pelenyeng Oyib lumpat. Menite sirikna
balap jeung miin malah miin mah kuat kablag lu glabuh bari cocorowokan lumpat bari notog-notogkeun maneh cek paribasana bari tulung-tulungan manghariwangkeun ari katamah-tamah anjing rage. Tulung, tulung, aya juring tulung. Pokna kilak cedak miin diadu jeung Basri. Diadu palebah pepengkolan atuh duanana ting dayag dag ting kecebur kana balong. Ari oyi bari talumpat kaburuan imah Nyimas Komala bari manehna cocorowokan kabeneran tatanggana nu di dinya ngadarengeun sora nu cocorowokan tapi saurang eueuh nu wanieun turun ngadedempes we di imahna masing-masing ngan Bastari harita kaluar ti kamar bari mawa bedong sabab manehna ge ngadengeun sora nu cocorowokan kletrek Bastari ngalaan kunci panto sarta panto hareup dibuka. Ana bere aya oyi baruha hareho amekan ngahega kesa ngoprot masihan sakujur awak. La ilaha illallah. Geuning si lain oyi, aya naon? Tanya Basri kaget. Sedang oyi bara mitra ditanya kitu teh teu buru-buru nema. Malah bus ka jero tuluy diuk dina kursi. Katingali meuni bangun anu lungse nakar. Nya teu rek lungse kumaha da punggul lumpat sakitu jauhna bari diudag-udag ku kasieun. Bastari nanya deui bari neuteu. Aya naon euy, bok caritakeun di udag bangsa ti leng teh? Aduh, Kang. Leng di udag bangsa, Kang. Oyib ngahega. Ari kitu aya naon? Nah, si leng gelut di daerah ieu diberi ku musuh. Bastari nyangka mah oyib teh di udag-udag tas gelut jeung musuh. Hah. Leng gelut, Kang, lain. Tapi oyib can kebat malah ngorejat nangtung kalawan rek lompat deui. Sabab harita aya nu narojol ka jero bari haruha-hareho. Gedebruk nu ka jero teh rubuh siga beak tanaga. Barang direret ku Basri jeung ku Oyib si Horeng Miin, pakean jareblog buuk kurung ku Yumus. Lantaran ti kecebur kana balong waktu diadu jeung Basri. La ilaha illallah aya naon ieu teh? Ngadonting guru tu kitu. Kunaon Miin? Kunaon? Tanya Bastari tamah kaget. Atu guru tak biwarni kaluar ti kamar sabab manehna ngadenge sora nu galeco di tengah imah kalawan pok biwarni nanyakeun. Aya naon cenah Kang Bastari? Nya teuing ngadonting guru tu kitu. Asalna mah ieu si Oyib tah. Tulila jua si Miin terus ieu ngadeprek. Aya naon Oyib pok caritakeun atuh? Na bener si leung tas gelut yang diberi ku musuh? Bastari keukeuh sangkaan teh Oyib tas gelut. Leng tas gelut, Kang. Ngan tadi kuring opatan ke ngarona. Samalah anggaan mah. Rek nyimbang heula maksud deh. Rek minta cai kopi. Ngan parabah tanyakan. Ningalin nunga juring, Kang. Pipirin imah iya. Nya kuring jeng sapada batur nutiluan teh terus weniangan. Nunga juring, Kang, tea. Datang ke hiji tempat. Palebah kebon. Kebon kuring ngadur tujuan. Atuh Mang Basri dititah megat di belah wetan. Si Sakri sina nonteh nuturkeun. Mapaya jalan setapak kuring yang ia miin. Rek megati belah kalir. Sengis anyog kada ketualungan anuker. Disusul ku kuring deh ngadak-ngadak ngiles. Tekanya huan kemana korolosna. Nyadi sangka menyumput tina rungkun. Nya atu tekanya huan timana terojolna. Nyampak anu campego sisi walungan. Bari nongongan atu. Seberapa kali ditanya ku kuring. Para mitra sadaya. Harita Oyib kalah kabibili jidiga. Para mitra kaumdang, sakumaha nu kauninga harita para wargi sadaya. Atu Oyib keur ngadongengkeun perkara nu aya patula patali jeung urusan manehna kungsi papangihan teh. Atu Oyib nuluykeun caritaanana. Aduh, puguh ku kuring geus sababaraha kali. Oh, ditanya teu ngaliuk-liuk, aduh. Kuring teh rasa keuheul. Jeleng kuring luncat karebak kalawanannya deui. Tapi weleh teu nemalan. Udah sarkin udah. Tetap pas ini ku kuring deh tajongnya mau bokongna. Yang menih nanang tung sarta ngaliuk lalauna naker. Anak boleh telenyap hati kuring. Ngelenyap ningali bobenggetan batap kagile. Harita ku kuring deh tiga startakna. Ih tapi deh ceh-ceh itu bocel. Cek peribasana teh bentol-bentol acan. Dininya kuring ngerasa rewas jeng siun. Eta makhluk di tiga startakna. Robah wujud jadi rongkong. Terus gitu mah kuring lompat atau ompohan ngadenge si Miin ngaguak. Terus kuring lompat dituturkan ku si Miin. Tekanya huane terorongkong geus nyampak hareupeun siga megatnya jalan. Jangan elek rubah wujud asal tadi. Kalawan mah ngomong pokna teh. Ceuk
kaula geura paehan ku Anika. Teun ti heula kaula dipaehan ku dulur kaula. Mun moal diterangkeun ku sasana sabab engke bakal kanyawaan jeung ku sararea. Kitu basa-basana teh. Eta makhluk teh atuh kuring teh beuki teu bubur rasaan terus ya lumpat. Cek poji. Nyaritakeun kajadian nu karanapan ku dirina. Sedang miin mah ngajemprak bari ngahega keneh. Konok laki turu naik siga nu tuhureun ti koro hayang ini. Ari Bastari harita ngahuleng kitu deui diwarni pamajikanana meleng. Teu sakumaha lila Oyib pok nanyarita deui. Ngan keur kuring mah saumur dumelah asa kakara mangih makhluk sarupa kitu. Kalawan nyaritakeun di paehan ku dulur sorangan. Ngan manehna teu nerangkeun wae ku saha-sahana. Moal mah Amir mah kitu markayangan Kang. Yah, nyaho teh ingat Oyib. Memang dewek keur mikiran saha manusana euy nu nyieun kabiadaban ka di dewek. Disebutkeun ku dulur dewek asa piraku luas mahala nu jadi dulur sorangan. Tapi lamun dewek nyaho ka nu nyieun kabiadaban mah paduli dulur paduli saha. Diala nyawana ku dewek mah. Kumaha wani ka di dewek sarua jeung wani ka dewek. Tak wayana kitu ayeuna dewek rek minta bantuan ka ilahi. Anu dimaksud minta bantuan panglilidikeun kusaha si Amir di bahalana. Lamun si lain geus mangih raratan gancang bebeja ka dewek. Pati-pati dewek ceuk paribasana dikum gantung dibuang ti gigi. Teu panasaraan geus mangnebuskeun pati nu jadi adina. Ceuk Bastari ngagermet. Kanungan nyaya ka Amir adina. Atuh pok biwarni kakara nyarita mairan kana carita anu jadi salaki. Bari nyician cai enteh kana gelas maksudna mah keur miin bisi hayang ngeunin. Nyoyib wayahna Kang Mane bantu panglilidikeun anu nganiaya Jang Amir. Samalah sakalian si Lidik nyieun kurang ajar kadinya ka kadirina Nyimas Komala. Nya dipikir-pikir mah eceung ge jadi ngarasa gemes we ku manusa kitu teh. Nya bapana dikaniaya, nya anakna dirurujit. Kitu basa-basa Nabi Warni. Inom nyieun yeuh ngarah teu leuwas teuing. Geus tong baralik ka di dieu mah reuting mah nya. Pokna bari ngasongkeun cai kami. Kalawan tehara rese miin nampanan gelas, kalawan nginum meni bangun han angnaker. Atuh Oyib ge kabawakeun nginum beak sagelas. Acing atuh Kang ihtiara Kang. Kapanangkeun teh boga bapa-bapaan lain. Coba tuh ihtiaran. Oh, di ihtiaran kumaha maksud si lain deh. Basri ngararet ka Oyib. Nya dimaksud ku kerima ihtiaran we muntang tulung ka bapa-bapaan Akang. Ngaran bahargana, sugan we aya katerangan. Kalawan boga dosana bisa kapangi. Keun ngawarahna mah kuring da moal burung dae kuring ge. Tong boroning ukur nyiksa sanajan nepi ka diparagat ke nyawana ge. Keur kuring mah luas atuh. Oh pasti dewek rek muntang tulung ka bahargana. Ngan omat si laing ulah lair bibir nyaritakeun perkara Nyimas Komala. Bisi kadengean kun gableg ka kalakuanana hayo ke kabur. Moal atuh Kang tenang atuh engkoan ti kamari ge. Geus dideuna geus dibejaan ku Akang jeung ku Ceuna. Da moal lair bibir kuring ge, da moal Oyib. Bari ngarongkong rokok nu Bastari kalawan udud samalah miin ge dipangalaankeun sabatang. Nah, dipikir-pikir ngerasa watir lah. Ku pernah siban Kang Amir. Ayeuna pamajikanana jadi lumpuh, anakna hirup ngarurujit. Kumaha lamun boga dosana teu kapangih kana pasti we kasebut kulawarga kabawa wirang gede. Saleuheung kajadian tadi tumiba ka Nyi Komala buahna. Tarajang lamun aya buahna bari kanyahoan ku batur. Tada teuing we guyur salalebur eur saja jagat meureun. Alah, katrik tumpak muning. Alah, aing mah. Goreng kasebutna we. Budak anu teu puguh bapana da lamun aya lalaki nu bogoheun mah. Tong baca tur deui alah kawinkeun we atuh nya kira-kira lama. Heuh, kahayang teh kitu. Gerentasna para mitra Oyib. Geus kitu teh nyarita ka Bastari. Maka ngaduh begitu kira-kira na. Lamun aya buahna pan bahaya kumaha lamun kawinkeun atuh Kang? Heeh, maksud dewek ge kitu. Bari sugan aya lalaki nu naon teh? Heeh. Ieu lah. Ceuk paribasana teh nu seseuneun. Temal Bastari jep-jempe. Namah-namah jempelingna peuting. Sora bangkong jeung bancet beuki rame di barung ku ciang-ciang beger naker. Kalan-kalan kadenge sora lonok tingkeureuleun pipireun imah. Ya, sora manuk koreak semupeura jeung asa handap naker siga dina luhureun suhunan.
atau biwarni Dede Heman bari ngampih deui ka kamar maturan Nyimas Komala nu teu lilir-lilir. Ari Bastari jeung Oyib katut miinting jarentul keneh di tengah ima. Bari saurang eueuh anu ngaromong siga nu geus eueuh obrol keuneun deui. Leut sawatara menit ti sabada Abiwarni ka kamar cungungung-cungungung ka karakadenge. Anjing babaung diburuan atuh Miin curing hatena ngalenyap ras ingat kana kajadian tadi. Nya tukeur kitu teh sadanu ka ketrok kana panto. Puguh Miin beuki reuwas samalah Oyib ge curing hak sarta nanya haharewosan ka Bastari. Bari ngareret kana panto hareup nu geus dikoncikeun. Kang, sadanu ka ketrok kana panto sahanya? Pokna. Ari Bastari tekung sinemaran kuniang nangtung. Tuluy ngojengkang maksudna rek nempo anu keketrok kana panto. Ragamang Bastari kana gordeng sarta disingkapkeun saeutik tuluy noong tina kaca. Tapi di luar eueuh sasaha ceuk paribasana eueuh laleur-laleur acan. Sedeng anjing babaung pindah ka pongpo kamar nu dieusian ku Nyimas Komala jeung Biwarni. Bastari nutupkeun hordeng kalawan Malik. Oyib pokna teh nanyakeun. Saha kang? Teuing euy eueuh sasaha di luar mah. Temal Bastari gek diuk di gigireun Miin. Nu gawena ngareretan kana panto hareup. Sabab katingali ku manehna gagang kunci panto siga aya nu muter-muter. Satuna kang. Acarana keur nu keketrok kana panto hareup. Pira kumang Basri atau si Sakri mah kadarieu. Sabab manehna panggilana lalumpatan tadi teh. Ya, atuh aya meureun di luar. Ceuk Bastari jempe deui. Nari barak kata kadengnya sora lalaki sering ngabarak kata. Kadengnya pelebah kamar makan atau Miin meninggal lenyap. Samalah diukna pindah ka sisi lomari mainan. Ari Bastari jeung Oyib mah bareng pada ngalaliu. Jempe sora lalaki nu ngabarak kata disamungku sora awewe ciciri hilan. Dibarungku anjing terus-terusan babaung melebung mepeskeun jempling na tengah beuting. Harita para mitra sadaya cakakak seuri. Mas Nari, Mas Nari, nom ni bange mingung-mingung, ngumerenggara ngunyani ani ayanungan yaya sisi warungan. Ndong mangrungigen, ndong manglebargen, kuberakara perhiasan babanyikan kuring ayanungan gajap. Jama mungke mua murung kadohian, numonga lampana mua murung ayawawalasina. Ndong kaget, ndong siun, kuring datang kadia, lain rek ngaganggu, lain rek nganiaya. Ngan kuring ngelingan kasarerea, cing jaring jing bangeh ganjing, jaring set bangeh ingat moma ula jiler. Nguring jan menang tempat nu mantu, nguring masih geneh neangan tempat. Di mana bigeun patengganan nguring nu mantu, segera tareangan jalma nu boga kalakuan jahat ku anjeun. Nyeung kunu jadi dulur-dulur, pasti masdi bangkal gamang. Bisi anjeun atawa nu jadi dulur-dulur hayang nyaho ka manusia nu nganiaya kuring. Aya geur nyumput. Tapi nyumput muni dinucaang dea Bastari. Kitu para wargi. Basa-basana nu kadenge ku Bastari jeung ku Oyib katut Miin. Teu matak aneh lamun seug Miin beuki teu puguh rarasaan. Biritna ge teu sirikna kokoplokan. Kasieun jeung kakeueung datang deui. Ari nu matak jadi mawa kakeueung teh. Ku ngadenge sora awewe ciciri hilan malah mah aya sora barudak sagala siga keur hareureuy jeung baturna ting cerewet. Ting harehe dibarung ku sora nu jejeritan matak ngahariwangkeun. Geus puguh anjing mah tuluy-tuluyan babaung geus kitu pok Bastari nyarita kieu. Sanika ha? Dedemit na setan. Dari manusia masa piraku teka deuli jerimna. Namane teh Amir kitu. Lamun nya mane Amir adi akang tong make nembongan. Tong make kumalayang. Kapan anjeun teh geusirna geus aya di alam langeng. Udah rek nembongan wae sok sumawa nang ngaganggu batur.
bisi batur sarianeun, bisi jadi gujerud, bisi aya pacarita nu matak teungeuna kadengena ku Akang. Nu matak jung ka ditugera mulang ka tempat anjeun nu maranti. Ongku anjeun teh geus sirna geus lugina. Ulah rek surup sumalindung ngaraga sukma. Boh kana jadi dulur-dulur boh kadengeun-dengeun. Bisi anjeun waktu keur hirup boga kasalahan ka diri Akang boh kana dihaja atawa teu dihaja. Ku Akang moal burung dihampura lahir batin dunia akhirat. Perkara nu jadi anak pemajikan anjeun tong dipake kamelang. Angur doakeun ku anjeun. Doakeun ku anjeun nu jadi pemajikan sing buru-buru sehat deui ka wasasari. Atuh kitu deui nu jadi anak sing buru-buru menang jodoh. Beral kali tu geramiang. Jung geura unur karunya yeuh si Miin bising baluaseun. Cik Bastari nyarita sorangan bari ngareret kami inu keur ngaleleper. Beungeut pias siga eueuh getihan pangrasana Bastari mah. Manehna nyebutkeun menta diduakeun teh asa bener. Padahal teu bener malah teu pantes kasebut jelema nu masih keneh hirup menta diduakeun ka nu geus maot. Pipantesna mah para mitra nu masih keneh hirup ngaduakeun ka nu mulang ka alam kubur. Ngaduana mah ka nu maha kawasa. Diduakeun sangkan ditarima iman Islamna. Dihampura dosa perdosaanana tur dilegakeun di alam kuburna. Dan yakitu ketang boh awewe boh lalaki sok ayawe nu menta-menta doa ke ahli kubur. Boh kanu jadi inung bapa, boh kan ini aki atau wakak karuhun-karuhun. Sedang nuges maut mah boro-boro ngatu ngaduakin kanu mesekin hiru. Sedang nuges mulang ke alam kubur tea atau wakak alam barjah walhu alam. Kerenya enggak ganjaran kumaha lamun ker nampa ganjaran tea. Tomboroning urang kasebut manusia biasa. Atu sakuduna ngadua ka ahli kubur. Nah ka inung bapa, nah ka anak incu. Atu nah ka baraya atawa dulur, nah ka salaki atau ka pamajikan. Sangkan ditarima iman Islam na kalawan nampi magfiro. Malah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge. Sok aya manjatkeun doa. Mugia salam sareng selawat dilimpahkeun ka junjungan urang sadaya. Nyatana Kangjeng Nabi Muhammad kalih ka kulawargana. Sareng ka para sahabatna oge ka para tabiin-tabiin. Sanggeus Bastari nyarita pok Oyib Maria Mairan. Bari hate ratu binuh kasieun ngadenge soratan pajiring. Pangmir, sami abdi ngiringan doakeun Kang, mugi-mugi wae atuh ditampi iman Islamna. Hapunten lah. Dosa perdosaan abdi. Kang, mugi-mugi wae hapunten ku Gusti Allah dosa perdosaan Akang teh. Sawang suna abdi kada diapunten Kang. Bili abdi aya kalepatan lahir tumekaning batin nu karaos sareng teu karaos ku diri abdi. Atuh Akang bili aya kepala aya boh leuteun nepi tuangeun ka sareng Akang. Pupun weh nangingan dina ilapat lah ulah ngajirim ningalikeun wujud. Insya Allah ku abdi bade dikintunan tuangeun sareng leuteun kitu. Cek Oyib. Kusaruana pisan jeung Bastari meni nyetel. Ngadon rek ngiriman. Kanu geus eueuh ti dunya kudahareun. Ari Bastari ngadon menta dinuakeun padahal aya kaingetan kana geus eueuh di dunya mah lain kudahareun atawa kuopieun tapi kudua. Nepi ka brai beurang deui saurang ge eueuh anu sarare terus we Oyib jeung Miin barali ka imahna sewang-sewangan. Kitu para wargi sadaya. Mengpeung di dunya para wargi sadaya boh urang mikanyah ka sawae cenah kitu. Mengpeung aya keneh di dunya ge jalmina mangga pasihan. Atuh kanu jadi bapa, kanu jadi indung, kanu jadi bapa cina para wargi. Duh, bapa urang ya resep cina ya udun surutu, bere surutu. Kitu mun urang aya rejeki nama, kitu para wargi sadaya. Dari parantos mulih ka jati mulang ka asal para wargi sadaya. Parantos dipunut kunu rahayu dipenta kunu maha kawasa bapa urang misana. Sok sanajan urang bisa meuli surutu satreuk ge. Dijagrageun dina kuburanana moal katampi para wargi sadaya numawi. Mengpeng jumeneng kene duh. Syukur alhamdulillah upaminun janten sepuh jarumeneng kene. Mangga para mitra sadaya bilih aya kasenengan janten sepuh ti ayeuna kitu. Mengpeng jumeneng kene wami dipasihan teh mah para wargi. Ceuk pare bisa dikirim kuci kopi pahit kasenengna duh. Cenah alhamdulillah boga anak teh aya kaingetan kitu para wargi sadaya. Mangga, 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 mangga urang teraskeun deui. Para wargi anu mulia nepi kabrai beurang deui saurang ge eueuh nu sarare terus Oyib jeung Miin barali ka imahna sewang-sewangna.
Hari miin sa datang na kaimah narasa tinarinah awak. Nepi kabrak na gering tayoh na makagagringan kubaluas mangihan makhluk numatak pikasiun. Kira-kira jam salapan isuk-isuk Bastari jeung Dimas Komala arinit numaksud jeung tujuanana. Kayalian rek nanyang ka Cep Karna sakumanu geus direncanakeun ku Bastari. Sangkan Cep Karna atuh aya niat rek ngawin Dimas Komala, malah Dimas Komala waktu ini make jeung ngaluwi sagala. Dipalaran Cep Karna katarik ati ka Bandang Nasuna. Atuh puguh we ditilih kana rupana makeur Dimas Komala kawilang nyongcola. Sakampung dirinya maka sebut panggilis na we. Kata maka sartaan ku pake alus. Saha lalaki na nu teu katariku geulis na Dimas Komala. Sanu teu kagembang ku lenyang na. Cangkeng lengkeh ceuk paribasana lir papanting. Birit nempok biola unyur sakembaran keur meujeng na jadi. Halis hideung lain kempulas. Panon cureuleuk ah pendek nama eroi we para wargi. Atu teka caturkan di jalan Abastari jeung Dimas Komala geus terpi ka bumi na Bapak Haji Halilima. Kalacat arungah ka teras kalawan Bastari pupun tenan menang dua kali. Bari ngetrek-ngetrek ka ngetrok-ngetrok pantok. Nu kaleresan Pak Haji Halim nuju calik dina korsi di patengahan name mulih di madrosa. Tos ngaburuk ngawas ka budak. Harita Pak Haji Halim ngawaleran. Bari ngelaan kunci sarta berai pantong muka. Ay, geni jam Bastari. Malingi ujang. Aduh, panjantan desaha. Teras kalabat, teras kalabat, teras, teras, teras. Serupa Haji Halim meniku dareh deh naker enggal ngangker. Darabang sedena mama, Bastari nyolong-krong sasalam. Alhamdulillah, dina waktu si ima ujang. Samulina kumaha, anu dibarumi darabang. Panggis dong mama, timal Bastari terui asup jeng Dimas Komala. Mangga acara dicari-cari. Pak Haji Halim ngerongkong wadah sesepeun tina luhur bupet. Gek Bastari jeung Dimas Komala dariuk ngerendeng. Ari Dimas Komala bangun lungguhna keur sirah meuleuh. Mugi yeuh. Saha jeung Bastari? Pak Haji Halim naroskeun Dimas Komala. Oh. Kabahan putra si jenat mama mun putrana Amir. Rupina mah abdi mah ka dieu teh suan. Timah Bastari bari nyekal kana leungeun Dimas Komala. Alhamdulillahirabbil alamin. Utan putra jeung Amir. Panjana mama mah sanes putra jeung Amir. Kumaha wartosna rituang ibu eis? Panji Halim neukeup ka Dimas Komala. Kitu we mama, waktos abdi sareng uah ka Bandung mah teh acan tiasa mapal. Timah Dimas Komala bari tungkul. Eta kumaha cenah kawit-kawitna teh? Pak Haji Halim rada talete sedang nunemalan Bastari. Saurna mah geubis dina tanggal wae teh mama. Masya Allah. Salajengna kumaha atuh kantos dicana ka rumah sakit? Saur Pak Haji Halim rupi nu kaget. Kan benar we, malima. Harita keneh geus dicana ka rumah sakit ku bumbunganana. Mun samulina ti rumah sakit jeung teu tiasa mapa. Saur nama lumpuh nenging di parios na teras-terasan mama. Nanya kitu ketang ai perkawis pernasiban mah. Sok aya wae jang Bastari. Nenging kangge euy sing ageung kasubaran cucu ulah diangge emutan ulah diangge aral subaha. Sanjabe ti kitu muga-muga tuang ibu sing enggal dipaparin sehat deui ku Gusti Allah. Urang mah ulah lepat mulut doa lian ti kamantengna. Jalaran ti aini pangeran anu maha kawasa anu Gusti Allah. Leres mama cek Bastari bari tungkul. Dina pok rupi ibu haji angkat kemana meni sarepi mama? Mawi. Ibu nama nuju ngalaya neraka na teu damang. Mani disarengan ku si Asep mun mama weh teteh. Dekan itu gede barudak di madrosa, nu ngawuruk ngawus. Biasa sok dihalayu, biasana masuk di talangan kujang abas, kaleresan aja, na udur, tos ngadinten. Rupi bangsa yang Bastari tengah aja baik itu, antara pisinang kawama, antara pitinusanes. Walau Pak Haji Halim lajeng naros, Ali Bastari samemeh nemalan teh make ngareret ulakan Dimas Komala. Bari hate ngarasakeun dumeh nurek dimaksud ti tajalian Cep Karna keur. Oh,
Ngaja mawa seberkami sejati naturahmi, binetos nami abiteka didiu. Atau kali perkami sayang tepang sengcep karna, dengi kerosan kita ayah, terus ujang. Tuju sarang ibu na ngelayanu te damang saja bitik itu, manawi ayah kepergian ujang te. Naka mama tanepi ka ibu na kali kapunana, Pak Haji Halim teras ngete. Manawi saja bitik silaturahmi te ayah kepriugian ke tuang putra te. Cumuhun kacep karna mama, tupi kepriugian ana perkawis naon ujang. Pak Haji Halim rupi muhem. Periugina mamuhun eca mama bire. Ipahin mah sok sering amangan kan itu. Ingayun atau saya kena dua sasi na teraka tinga-tinga. Saja bitik itu berenu kita roskeun ka anjeunna teh. Naroskeun perkamis naon teh ya ujang. Pak Haji Halim nyeseuna. Eca mama dibayun asep teh kantos naros ka hiji mas. Mun naros raga katineung, kersanjeunna dipingakeun ku anjeunna. Mungkin harita ku nyimas di warap di acan ayah maksad hoyo ngawangun rumah tangga. Bire resep kene amangan. Pagi sanis ke asep wai ngawalar nate suksana oskanu sanis ge. Syami kitu nyebat nate acan ayah maksad kanuh caruge. Hari mangtuknya nyimas sauran tepun bojo sauran temut peka asep. Sanyamiti kitu hoyo ayah kasinakan di asep. Nupayun tipayun di leras. Di acan ayah maksud jaduh caruge. Nah ini nama terus kami ruyungan saya mama. Itu manawi abdi serang iya isi nyanyi yang ngederes teh mama. Periyogi nama katuang putra semua. Cik mas nari rendah ngebohong. Atu para wargi Pak Haji Halim sate acana sasauran tenggang ini sembuh. Oh gitu maksanya mas nari teh. Serang iis kanyu teh. Berkah mama mati acan nguping siasep kantos amangan kan itu kalain ayah maksan ke iis. Dan pemisi asyik sasa urang mafira kuku mamati di pibarang enga-enga nyimpen cariosan ke sepuhna. Nanging etage katang hari wartos-wartos maya si asyik soka mengantan itu. Mungaya harapan ke lis ma berkah ke sasa urang. Etakin tenggitan lis kersak itu dipiharap ku si asyik. Pagi Halim teras-teran aros kena pamadegan nyimas komala nutatitan ditungkul baik. Ayo memang nak misun tema nyimas komala ukur sakit itu berarti nama narima karena maksud cep karena ya hari lis leres-leres mah tos ayah maksud kagungan caroge turban dinampi karena harapan punana insya Allah dimana sumping ku ama badai disanggemken kalayan tangtos ku itu kuliah masih hati berkan itu. Nama mama tu tiasa masihan kaputusan, wis jalan bade miharap nangi pun anak. Mungkin asyik tu ya bade kulem gitu di itu nama mak. Bastari kakara nyerita deh. Duka bade kulem, duka hente ujang. Nyarupi nama aku maha biang na weh pangintan. Upami biang na bade kulem, tantos pun anak ke kulem. Saran ku maha kaya nu tedaman, balara Pak Haji Halim. Mungkin sama kita weh mama, rupi nama lah. Malam ini lagi ada guys jalan ayah keperiugian sanis na. Kemana kita ulah kiran-kiran ngapun tanya mama. Wilih ngaganggu ka mama. Bastari pamitan harita nyolong krong sasalam ah nuntuh jam bastari. Nuntuh. Sawang suna mama kerah diapunten kerana metekan iu. Dianggurkan pisahnya uis. Sarang kelarasan ibu nan yutu ayah ni. Atau etage nyoyo. Nuju nampi sego ni pengker. Pada Pak Haji Halim. Jerut bastari jeng nyimas komala tarurun turui ngalewas barali. Lani mawa hati hane dumenu dimaksud nyampaker. Tapi sanajan barikitu nga tetep boga kayakinan. Yen cep karna pasti daekin ke nyimas komala. Sabab tadi nusak itu cep karna. Nikah yang nga lamun tapi kakajadian teh nyimas komala kamin ke cep karna. Kerebas tari jeng dulu-dulu na ngerasa bunga surbagja. Sasak kawiran na bakal kasimita. Sabaliknya lamun teka jodohkan kacep karna. Atau wakanu sejena kena pasti bastari bakal nyangga bibiran malah lengit kepercayaan inungna. Nyimas komala. Sebab inungna nyimas komala nusakitu mihape-mihape kenana. Tak, kaya nyimas komala. Walikan perkara cep karna pada asar harita name maruli. Sarang ibu nak tos ngelayan nuti daman. Wadana tepan asar garwana Pak Haji Halim nuje dengan ibu Hajah Rokaya keluar di kamar.
Ari Pak Haji Harli menuju ni isbi teras, bari ngadamukeun suara manuk titiran dina kelatan. Upi ibu tina aya ka dieu amana, terus ibu Hajar Rokaya naroskeun rencangna nu sok naos. Oh, ti sukingan aya Jang Bastari jeung Suwana ka dieu. Waler Pak Haji Halim ngalirik. Jang Bastari mana? Jang Bastari lanceng Jang Amir almarhum. Omohon, sarokin Nyi Warni. Oh, sarokin Nyi Warni. Kedisi sinantanan ayah naon kadia amana? Ibu Hajar Rokaya serat calik papayun-payun. Dari mungaran lo maksudnya masih natural nih, lila-lila nanyakin si Asep. Ayah naon, nanyakin si Asep segala. Suri Ibu Hajar Rokaya. Rupi anu heran malih nitip kana rarai Pak Haji Halim carogen. Eta cenah tiheula si Asep sok minum kuin ka imahna Jang Amir. Kalawan si Asep kungsi cacarita ka anakna nu ngaran Komala, yen si Asep aya harepan ka anakna Jang Amir. Ngan harita anakna Jang Amir can kabiruyungan boga salaki teh. Ari kaina keun bisa aya niat aya boga salaki. Nyamana ka dieu jeung Jang Bastari wana. Namun kita tiang marek nanyakan sugan si Asep bener-bener miharapna. Namun si Asep bener-bener miharapna rek diterima. Atau amatir sekenapan yang hulung sebab si Asep di cacarita. Hanya harapan ke anaknya Jang Amir. Sugan ke imunan cacarita nanti si Asep bisa buka cengciman hati ke anaknya Jang Amir. Saur Pak Haji Ali. Ih, entahlah pugu oge. Kita cari yos ke Abima. Salah Ibu Hajar Rokaya sajelas dan kunaon budak tekedek caceritakan jadi kolotnya. Nah, siun gitu tadi saluyuan pun jadi kolot. Padahal makin kolot antara inung jeng bapak. Mua nyarek, mua ngehalangan, mua rek ngajujurung. Etama kumaha pikiran masing-masing. Kumaha kasuka masing-masing. Ongko perkara tepung ngajodoh malai manusia numastike. Angin Gusti Allah sabab cadiga jodoh mati beda tipati. Itu nebaknya yang silakan Gusti Allah maunya. Saura Haji Halim, tekan tos lami torojo acep karena putrana murid di masjid tos netepan asar. Para warga sadaya ngasol. Para warga sadaya, tekan tos lami torojo acep karena putrana namai mulih di masjid tos netepan asar. Bus cep karena lebat ke kamar nangagin tosin yang kulancingan panjang bari nyimpen saja dan sang tasbe. Nyutikan tos sama termenit keluar di kamar lanjang di gentraan kuramana. Asep. Kenan? Wair cep karena bari ngaliri. Cing, kan dia nilai saya tunggu. Sehur Pak Haji Halim. Komaryong cep karena nyampung pintras calik dinen yang dibina. Kayak pikir saya nyamun, mamun. Terus cep karena abang itu. Udah, sama cerik ayah tanya keling ke aset. Lingke-lingke misi kamu pemukul. Dan yang itu kesebut di sekolot masuk pemari poho. Hari umur asal, ayah gak bisa meratau. Sumpah aja halim malapak gendang ngeroskin layu suwa ingkang putra. Kirangan terus majang rakun tentang mana cek karena nuan. Jadi jus yang mengukur tinggi ikut tahunnya. Lurus bunga, orang cek karena polo. Namun mungkin kena umur masyarakat terus mentang menawang rumah tangga juga sebut muka pemajikan. Malah namun di jiwa awalnya mama abis ijeng ibunga tegas mentang menawang gak incung. Tapi kan tinggalin aku ama manis dengan wajah muntruk-muntruk kalian muka pemajikan. Berarti niat muka pemajikan atau wajah ini cobkan hati di pemajikan. Hari ini disebut muka muka pemajikan lah. Asal pemohon tersebut jilu muka awewe muka laki untuk muka jodoh. Namun di laki itu muka pemajikan, namun di awewe itu muka salaki. Sudah mungkin nabab agama setiap zaman laki rami ngelakuin ngelaksanakan ibadah lah tete kasuk nanti. Atau air aset kumaha nana tipis kabiruyungan hayang moga pemajikan. Namun gas kabiruyungan hayang moga pemajikan kasana. Atau budak awamena ulang mana
Namanya nanya gitu suatnya. Dumi aset, mus dewasa, musuhnya udah bapak pamanjikan. Nah, kenapa ngomongnya? Atau ibu nyarik mua, ngelalangin mua. Atau wanita mua. Nah, namun gus aya impang gak ngucap kena hati pok ceritakan. Kalau kerasa mara, ke orang mana? Tapi itu ngirin ama atau ibu nyusuruk musuh. Atau wanis bosan ngurusin jadi anak lain. Dan aset musuh gus aya niat aya muka pengurusan maksud ama teh. Sang depan Haji Halim nyariosan tingkang putra. Sedang nuni cariosan mama lenguk tegawan ratu imuna niring sasangga. Hari tinggal asep soka pirajanan uling ka imah najang Amir. Jangan lain alamal bum. Semoga nabai ngerti. Namun jepangnya sopo kayaknya opat kami. Yang menangkap bumi nama Amir teh. Sep karena namai ngawal. Ya tak maksud asep sok uling teritu teh nasakena uling. Dungi wabu, atau ayah maksud tempu. Yang maksud mah, aku ibu teh dungi. Yang Amir boga anak orang, apa ngomaran Niko Mala? Ibu ngajar roh kaya naros ngelapan gendang, kawan tu sepuh ngartos. Lebok tapak genteng kadek ke bapak ngalaman teh. Kamu bisa kemitnya lah yang lapan keputeran dengan Amir, wali abdi kantos naros keputerannya. Dungi kumaha, ibu ngajar roh kaya. Ini pasti panitia prarai cep karena putran. Muna roh kasihan tinggal pada ini pilih mungkin ku ambi. Cep karena nama terus terang kita di hari ini nasa seorang nama balik tunggu. Kungarna cara jawaban di mana yang ada ya? Kita dipiharap ku Asep. Ibu ngajar melirik ke Pak Nali. Ke Pak Haji Halim Cerogen. Mungkin tunggu alasan ini dari Cenai Maksud. Kau dengan carogin, biar resep kini amanan. Lain terus saya akan nanti nungkai ini, nabi naroskin kanya. Ini ngarana kita, ini bercinta canai maksan. Kau ngerecep karena atu Pak Haji Halim, ramana nge naroskin. Nah, ini aku mana, paman degan. Atau amat sudah sep, nah ayah harapan, namun buka pemajikan ke anaknya yang Amir. Muka telah nyimas komala. Cing, hamba minta jawaban pasti, gerah hamba yang imuna, misalnya berkilang ke. Tapi yang rekugatan hanya atau nyarek, hanya menyebutkan bisa mempertimbangkan diri, sama pengajian yang kelayan dari Rikli Kain Kanggarwa, anu wujud melemar bangun roh. Kalau ada yang harapan kanya, aku ngalah. Tapi dia terus bisa mungkin kau melanjut mungkin kacang kemiri dengan palingan dengan caroge dan resep kini amun. Tapi itu pun nama ini harus ayah harapan tiada yang keabdi cek karena orang balik tuanya kan jadi kol atau kan jangan nak orang mana Pak Haji Halim siapa aja yang ngawal rumah kena sembunyi rupi muncul. Gila sep, hari kuno-kuno telinga ku amat diceritakan. Tadi kira-kira jam setengah 10 hijau-hijau, amat kasih emangan kumbaan. Di antara anak usah ulang lelaki ke serada kolot, yang usah orang budak perabahan. Kayaknya nyimas komalak jembana, muka terlepas tadi. Malah cikene sama dengan sep balik di masjid, pasti ceritakan kasih emangan. Barang ada cina para warga master datang di mana sekolah. Atau karena berita itu menanya, mana? Aku pingin saya kau malas sama mastari. Cep karena netip sikit rupin kaget. Punya ayahnya mas kau mana yang kuana kan yuk. Baru Pak Haji Halim main rongkong bensin terasnya sok. Maksudnya ya nama. Nyari mungaran mah nyarita nama sejak silaturahmi ka mama anu alihna nanyakeun Asep. Kumaha dibejakeun keur ngaramuk gering jeung si ibu. Tidinya ku ama ditanyakeun aya perlu naon, perlu nanyakeun si Asep. Ari pokna teh ka hiji hayang panging lantaran tina lama Asep sok ngeneng ulin ka imah jang Amir mapana nyimas kumaha. Kalau ada saya pun satu banyak, kan ini masuk kemana. Nah,
ikutina atau nerima henteuna rek nyipinan ku Asep. Ya cek mula ulaka cek mana teh mah kumari teh dimas kumala cana yang ingat nuang rumah tangga atau cana yang ingat yang muka salaki semang resep kene ulin hanya gitu dimas kumala nyerita gitu ke Asep. Rusuh ranginak itu mama mesti semang jenuh kumama kalah yang rusuh ranginak anginak kamu teh warna racep karena nangkeng yang dimas kumala nyerita kencan kanyangan munggah selaki itu resep kene ulin. Hari satu hari nama-nama nyakin kan jenis nilainya kan mas komalah. Yang beneran itu Asep kungsinanya rek narima hutina di pihak ku Asep. Hari popnya teras kan Asep marwas gitu kami cina. Mungkin hari kami tetel cangkiasa nanti jarang resep kena umumlah. Mas gitu bisa membaik ku mas tari nyata ku nanat ya. Cik mana neras mama waktu sekamari ini nyimas kumana seseorang gitu nyanyi kaina ke nyanyi emut kena akasep ngayih kantos seseorang ke penduduk atau sampai mitik itu ada nama nyimas kumana parantos kami rungan paling kami dan serobe mengawi angin sang nyimas kumana kenyate utami nama pada tumaros ke asep. Naras menaras-laras, angin ayah harapan ke Nyimas Komala. Umpami Asep laras-laras merami harap tentos ke Nyimas Komala baris ditampi. Mengalami kitu kami, mentos meranti Asep, kena barian jalan teman-teman dipilarap, mengharap ke Nyimas Komala. Kitu cuk ceritaan buana teka amna. Atau amna mati bisa mereka putus, ada tanggungan jawaban, lantaran Asep kerum. Nyanyi cik ama mananya sekian wengi kere mama bani naros nama kasih Asep kukitu kukitu tantos masih yang markos kalitu selumpangan jalani hari cek karna nadang kesoran tira mana kitu jantung kemujan kalian pokat hehehehe ini asal sobrasnya nomeng ama akhirnya kali abin jantung riang sendiri weh. Sangat bitik itu meninggalkan kadewi abdi teh tiga rusuri. Tiga rusuri tinggalian, kasar nama dianggap diri abdi pamani samimu. Dianggap kuyup apu. Memastari. Kewanggis, kewas, kewanggis, kewas, kewas, mana? Semua cek karena dituntungan kubung ujung dari rupi nuraus. Atau ibu hajar rokaya sering serogena selihir. Sili tetep ngeroskan hep kukulana ingkang putra. Hari Asep kurang ditanya kukulot karena baga katak siri tadi. Nah kukulot nanya teh nyari tata dianggap ngeri, dianggap muncon. Semua aja roka yang berini tep siki. Karena sehari ngeri, terlebih amal sering ibu dianggap muncon. Misalan tawayong siri, kumupinnya cegiasan mengbastanya sering komunara. Misal waktu nunggu ku ama, gitu. Umami ambi kesempat putra ama, sering ibu kalian ambi kesempat jiwa istri itu menjadi sekali. Antara pi kesempat mudian, nunggu tenapi ibu tengah izin dengan putra istri, nyumpingan ke pihak pengembet dan ngeraskan gitu. Ngeraskan alas-alas mudah miharap ke putra anak, yang pun anak aina parantos air kersalin genu caroge. Cumi ku maha panggil utama, tenapi panggil ibu. Ya saya mulai itu harus gitu atau nanti sesandaran gitu ke 10 pihak pengaget karena harus mengerakan gantan ibu ramana kelayan ke ibu majan roka ya gimana ya kok mau enak sama lah satu pengaruhan terus kalau di pihak awewe nyerita gitu hari tadi nyebutkan asan kabiru dengan yang buka salah kita hari ini nama kewan yang nanyakan ke pihak lelaki tuh nyebutkan air mami saya ngilat yang buka salah kita. Ini wajah rokanya tuh ini ujung-ujung ke lantos ku ibu ngelungi mas tadi mah sering nyimas kumala seseorang gitu teh kuabi mah yang harus semuanya nongin leh pada saat ini ngucung leh bagi tuhan jamon sampai tos nunggane jalan wajan dan upami wajan dan teh mah ngelang cuci gudang sana ini mah ibu lah tapi kita teh cek apa tunggu leh mesem atau kehajian ibu tunggu leh sendiri. Ya, kan kita ingin mengundang beberapa hari. Dan saya akan bukti mengundang, ini adalah periksa.
Yang benar diskon tinggi sih. Diskon berapa? Diskon 70% di sini sejauhnya. Cincinnya diskon 70%. Kalau kamu dengan siapa ini kemana? Nanti kemana? Nanti mana? Jangan kemana? Nah, untuk dipakai nasar na Asep mami harapkan Mas Kumala teh. Apa untuk jenis nama itu yang mana lebih sayang niatnya yang bukan salaki? Kalau yang jelas nama yang kini ngerangkut di Asep, mana salah jira itu ama? Pemilik seorang abah sahur itu ama? Pangurang ayat dari mulai nadai. Kapan tuh pantas kesemut jiwa istri itu caranya? Pemilik tiap pemegang masuk aja yang itu. Mengenai orang kami lebih parah ini dengan pemilik tetap istri dia. Dan sebenarnya ini tersebut mengurang baik itu. Sebenarnya pada malam ini masuk. Para warga sebenarnya mengadengi cerita menjadi anak. Yang mengajar rokaya itu menyerita dengan Ricik ibu manggil sudah tunjuk ke nafas tumik ni harapan nasib kini Mas Komalate. Bagaimana ku ibu dia kerti tadi mama nina teh cerita itu susahnya dari nampi kata wanola tu nama maksud kasih jalan ke Bogor atau mati suka. Mutan tu resep ulin kami saja mati itu bukan ayat kini bapa na. Nah ini maksud kan bapa nangi Mas Komalate hilang. Jadi nampi kerana ngerekun. Ayam napin kemeritna sur ibu ngajar rokayan sami sarang hatian kanu jantan putra sangkan jantan kagungan jodoh kanyi Mas Komala udah mengabdi kira nikah Mas Komala hari ngudukun mengerti namun Asep tadi nangis ayah pertanyaan kita kakai nangi Mas Komala nangis naik kundi piharapku Asep kakarak ayam iya mah kakarak ayam tak dilaksana timrak itu berapa mendingan Asep. Tadi dia bawa ingin bapak wanita, uang halangan menjadi anak kerek muka jodoh. Bagaimana ibu belajar rukaya? Pasungun, sana sambil, sana sebelah ibu mendapkan lebih nikah rukaya, rukau malah. Mengatakan mungkin dengan ibu akan lebih aman menguruskan ibu, mengurus isi, nanti dengan istri kamu cacat. Cacat, menurut nas. Apakah lagi kamu cacat? Ibu belajar rukaya, rukaya, rukaya. Kalian yang disambung ku carung dengan tumaros. Ke. Nanyi ku masuk ngalah teh cacan gitu Asep. Eta cacan teh cacan di mana? Naka tinggal iku ama ngeteh cacan tina naun es tuwa lagri awak nanti. Turun panah ngejel ngeteguk. Gitu dari ini na umur ngeteh sabana jauh yang Asep. Paling-paling kena umur 20 tahunan. Samalah kerasa kampung ini nyaman. Mas Komala teh rupa jangan dinak pengawakan kamila mencolak. Nanti tinggal cocolak nama tersebut bintangnya. Sampai lagi wali mudi kena rupa jangan kena tantungan di Mas Komala. Dan memangnya di Mas Komala teh nyebis. Untuk sebatkan cacan teh sanis cacan sanis mengin ama udah ibu. Nani cacan teh. Eta mung cacan kesemaratos sanis manis nih ini mah. Sama rucet karuna rupimu abot nyebat kinan hah? Kumana Asep? Rendengi cacat diselain gadis gai? Ibu rokaya rupimu ruas pun gitu bu nunggiannya amin harus ke ibu sering ke amat ya nunggu kinten-kinten nama meraus ke ibu uang ngeraus izin ke warung nantu ke rupes cacat ma'udzubillahi min zalik astagfirullahaladzim. Kita tajak senaha, kau malah diselain gadis dite, Asep. Nampur timuru Asep ungu, latawa ayah nyerita. Nyerita tepugus dengan Asep kerja di kawin ke kau malah. Namun gitu teha malah ingin sirik, turek menggapin kesuka Asep. Namun ingin cerita gitu, baik ke keringnya, teman tekan tinggal di kepanjang surangan, udah wakah gugon, udah wakah percaya. Waktu ini mah, mereka menikah kita teh menyewa ke diri Asep demi makannya Mas Komala. Amin. Mas.